warahmatullahi wabarakatuh guys. Di Nagreg guys, perbatasan. Pulang di Garut. Di mana Mang? Pulang di Garut. Mantap, tinggal di cuacana. Mana? Cekas. Oh benar. Garut, Nagreg. Alhamdulillah guys, aduh. Pokoknya mah gaskeun, ningali Mang Doni ningali. Anjir. Di mana Mang ieu teh? Aing atuh kubus anjing. Anjir, mengabarkan di Nagreg jam 12 ya. Salah satu leuwih tuh. Oh, bener. Explore. Explore naon aing. Ayo cicing. Woi. Mantap. Kieu tah Nagreg di jam 12 penting euy. Rek teu ngeri kumaha nya mah. Iya, sahaya, Mang. Hei. Hadi yo. Tadi interview ieu Mang Deden itu. Tadi ya atuh. Siap. Anjir. Udah lama eta di dinya lama. Wah, lagi pulang deui ya. Tadi atuh ya. Iya we. Main pulang wae. Terus di Garut di Talaga Bodas tah jeung ieu yo. Hadi yo le nyimpang. Yo, beringen konten bieu teh. Bertanyain konten teh. Tangke. Supirna tah. Heeh, ieu supirna ya kudu di ieukeun lah pecut heula nya. Bener. Kadieu tuh. Da teu kadieu henteu. Iya nuju bikin konten di warung tuh. Hei, nge-review guys. Kita mau review. Sareng YouTuber ieu tah. Heeh. Subrek. Wah, eta mah. Heeh. Ajak ngobrolin. Tah, ieu mengundang tuh. Anjir. Oh atuh beli nuju ada mau konten lanjut. Siap, gaskeun lah. Urut karana. Dang eta keur naon, Dang? Oke, Mang. Anjir. Guys, ngopi guys. Kerupuk, guys. Oh, kerupuk guys. Pulang beli motor. Itu mawa tan ieu. Di Bandung di jam sabaraha jam 8. Jam mangga jam 8 ya, Mang. Ke Garut cicing heula. Balik di ka dieu. Dan Angkat tempat tidinya jauh. hey. Sehat guys. Tah. Cimahi. Oh, pernah abi kali itu teh. Ke di Cigoneng Wakene.